Matius pasal 4. Isa sanggeus dibaptis ku Roh Allah dipingpin ka tegal kikisik sina digoda ku iblis. Sanggeus saum menang 40 poe 40 peuting, anjeunna ngaraos lapar. Torojol iblis datang ngagoda, pokna. Lamun nyata anjeun putra Allah, tah batu-batu parentah sinarobah jadi roti. Isa ngawaler, Ceuk kitab, manusia teh hirupna lain ku roti wungkul, tapi ku sabdaning Allah. tidinya Isa ku iblis diajak ka kota suci, ka puncak bait Allah nu pangluhurna. Si iblis ngagoda deui. Lamun nyata anjeun putra Allah, coba tuturupun ngaragrakeun maneh. Sabab ceuk kitab, Allah baris nimbalan para malaikat sina nyanggap salira, supados ulah kantos tigasruk kana batu. Isa ngawaler, Aya deui ceuk kitab, kieu maneh ulah ngadoja ka pangeran Allah nu disembah ku maneh. tidinya Isa diajak ka puncak hiji gunung anu kacida luhurna. Breh tembong karajaan alam dunya katut sagala kaagrenganana. Pok iblis ngadoja. Mangga, eta candak sadayana, nyanggakeun. Asal kersa nyembah sareng bakti ka kaula. Tapi ku Isa diwaler. Nyingkah maneh iblis, sabab kieu ceuk kitab, kudu nyembah teh ka pangeran Allah nu disembah ku maneh, ngan mantena nu wajib dibakti. Tidinya si iblis undur. Tuluy burudul para malaikat sumping sejak ngalalayanan ka Isa. Aya beja yen Yahya dilebetkeun ka panjara. Sanggeus mendak beja kitu, Isa angkat sejak nyilib ka Galilea. Saterusna linggihna teh lain di Nazaret, tapi di Kapernaum, nyaeta hiji kota deukeut basisir Galilea di daerah tanah Sebulun jeung Naptali. Hal ieu teh supaya kalaksanakeun dawuhan anu dilisankeun ku Nabi Yesaya anu kieu unggelna. Tanah Sebulun, tanah Naptali, liliwatan anu ka laut, tempat anu ayana dipeuntaseun walungan Ciordan, Galilea, wilayahna jelema-jelema anu can kenal ka Allah. Bangsa-bangsa anu hirupna di alam poek geus narenjo cahya gumebiar, nu caricing di tempat poek anu kahieuman kumaha teh baris kasorot ku eta cahya. Isa terus ngawitan nyebarkeun wawaranana. Gera areling, tobat tina dosa, karajaan sawarga teh geus meh ngadeg. Waktu Isa keur angkat mapai talaga Galilea, ningali tukang ngalalauk duaan adi lanceuk. Maranehna teh keur ngaheurap di sisi basisir talaga. Nu saurang ngaranna Simon, anu katelah Petrus. Saurang deui Andreas. Ku Isa digentraan. Gera ngiring ka kami, engke maraneh ku kami rek diajar ngala jelema. Eta nu disaur teh teu talangke tuluy bae marilu. Heurapna mah cul ditinggalkeun. Sanggeus ngantunkeun eta tempat, Isa ningali deui dua jelema. Eta nu duaan teh adi lanceuk keneh, anak bapa Sebedeus. Ngaranna Yakobus jeung Yahya. Maranehna keur dangdan heurap jeung bapana dina parahu. Lajeng ku Isa disaur. Ieu oge teu talangke tuluy marilu cul bae bapana mah ditinggalkeun dina parahu. Saterusna Isa ngider ka sakuliah tanah Galilea, nyumpingan tempat-tempat pangibadahan, khutbah ngawulangkeun Injil Karajaan Allah, nyager-nyagerkeun nu garering jeung rupa-rupa kasakit.
Beja ngeunaan hal anjeunna teh sumebar ka sakuliah nagara Syria. Murubul bae anu dararatang ka anjeunna. Marawa anu garering, nu nandangan rupa-rupa kasakit, nu nandangan musibat, nu kasurupan, nu sakalor jeung nu lumpuh. Kabeh dicager-cagerkeun ku anjeunna. Antukna anjeunna jadi diiring-iring ku balarea. Aya nu ti Galilea, ti Dekapolis, ti Yerusalem, ti Yudea, malah aya nu ti daerah-daerah peuntaseun walungan Ciordan.